Salah bidea muai sini. Badan kudu lumpat yang dinggalungan. Tapi wang-wangan jadi jelma jegud menik. Kalah ku mere sumanget sangkan manehna tumanya ka eta makhluk. Tapi da puguh gadona norok tok salah pitumanya maksudna geus teu pararuguh balaba belebeb teu ararun. Syahadat manusia lain. Anak cakakak teh makhluk anu keur ngabedega. Sirinya kakak leungeun kenca katuhun ulak cangkeng awak make jeung lalegedayan sagala. Mutuh matak bang berat jalma anu ipis buri. Anika ngageroan ka kaula manusia. Jawab heula. Susu sungguhan tema salhapi soak para mitra. Deuk nanahaon make ngageroan kaula. Nah, Andika tenang-tang, hayang dileg-leg, ha? Hayang dileg-leg, ya? Eta makhluk kadenge tumanya bari dampalengen katuhunanya kalakana sirah salhapi. Puguhwe salhapi asarek dikerekeb sapisan, kawas tadi balaba belebeb, gasik manehna nemalan. Sanes kan, sanes hoyong di sanes hayong dileg-leg, so? Ari geus naha hayang dikumaha? Tok geus sebutkeun ku Andika manungsa. Hayang diparieuskeun beuheung atawa hayang dikorowot bool? Sok siah ku aing. Soana kaula resep pisan kana eta kahakanan. Hoyong kan? Hoyong? Cek salah api beki soak. Jadi Anika hayang dikorowot dicok-cerok, ha? Kabeneran. Kaula keur hayang peuyit bangsa manusia. Geus sababaraha bulan kaula teu ngadahar peuyit manusia. Kahakanan mona keur kaula. Eta pisan deuleuk. Menu anu kacida hadena keur kaula. Waduh. Kari-kari ayeuna Andika deuk masrahkeun. Jang hakanin kaula sok geura nangtung atu manusia dinangtung ku kaula baka dihakan. Barang sadar para mitra letah nagis kaca letre mari nyemah acong-acongan dasieun meureun dikorowot marobe mitra kok salhapi sanuk-sanuk ngomong nagis sebalaba belebeb. Henteu balaba belebeb kawas memeh. Kasebut rada lancar antuk nama. Aduh, ampun kaula nu di simabdi teh lebat nyarios. Sanes hoyong di tanasa di korowo cungun kan. Nyaing ari maksa di simabdi mah cungun. Hoyong dumeus ka Kangjeng Prabu. Mugi di simabdi kawidian. Pokna teh meni ku bisa ngalap sate mangru makhluk. Ari geus ditemrakeun mah eta makhluk unggut-unggutan salhapi dang. Ku hayang nyidikeun dedeg pangadeg katut rupa eta makhluk. Barang breh ana birigidi ti awak salhapi ngabirigidi. Sidik rupa eta makhluk pikasieuneun beungeut geus ruksa. Hawas cai nu dihakan ku rinyu, cai beunah. Hawas cai dihakan rinyu, nya bedegul nya butak sirahna. Ari ceuli aya keneh kajabat cirembing kawasna teh geus bilakina. Panon bolotot, bubun celikan tingkong dina kongkolakna geus teu halisan. Atawa bulu panonan irung kariliang nawungkul sungut rubak katara gugusin. Huntuna eta para mitra huntuna ceuk nurahul téh mah sagede-gede baliung rompang. Ajaba geus salongar deh gawenangan cacalawakan kawas duheulai. Letah lel-lelan ngaletakan laleur anu ngaharita téh para mitra ngadadale. Geus puguh awakna bulijir kasabut ku bilatung meni-meni
Numatak tepuduk kaget lamun tina awak model kitu kaambeuh siapna meni bau pahangna. Mangga para mitra, urang lajeng kendel. Tadi teh aya kalimat nu lepat para mitra, lepat dibacana kumaha jadi. Jadi si ieu teh si kiluman de para mitra, kasalawakan gawas ngeulai. Letahna lelelan ngaletakan leuleueur anu ngadadaleh para mitra. Sagala lalir leuleueur mangga urang lajeng kendel. Pikeun sawatara jomjongan masal hapi tiwa saeun ngomong naon-naon solohok bengong molotot mata pina. Katara sadar teh barang eta makhluk kadenge ngawanohkeun man umaku kalasa urang kapetengan Raja Kangjeng Prabu minang pancen ngajaga lawang eta nagara. Mimin wae ani gajanya ho ka kaula, hei bangsa manusia. Kaula teh kapetengan Kangjeng Prabu Bengku Ireng. Sang Prabu nunya kerawati ngabahu dengga di kerajaan Kahuripa. Kaula datang lantaran ku Anika diseduhkan di geroan. Kok nate bari teweleh bari huhuhaha kiri bangunu genah nate. Disitu pok cumanya kasal hati. Arifanlah Anika tesaha. Datang kali ye, nuk moga bangkir nanya haon, he? Ay, muanya kabat dengan Prabu kabat itu, kabat di tadi, aku kau lagi banyak, maksudnya. Deku mohon, kesah haban ala Kangjeng Prabu tepung awa? Alhapi malik cuman, Kangjeng Prabu mengukiran hari Anika. Alhapi, manalah aku lima, sebarang kubral kajalat buana. Angger wae tukung siroba atawa aya nu ngarubah saban-saban di jengkeuna. Hal hapi, kumaha sal hapisan tur kadarnya. Ceuk eta ponggawa ti karajaan Kahuripan bari rada kerang teuing. Nah, make jeung nyebut aneh sagala rupa. Ari sakanya ho kaula nu disebut sapi. Sado. Tapi naha dipake panjalah adik kamu? Yee, meniku doi-doi, saliwangnya. Ini tibah daung, lebih kah nikah, kabel saliwang, bong awak. Ya, lain sapi, panjalah kuring rumah lain, lain sapi, lain sal, hapi. Ya, udah ejen ku adik, kak. Sal hapi ngomong rada sewot tubuhan wawane najis datang deh. Baru tidak dasaran ku ngerasula, nemal nauge ting matakuan. Jeung tetela ari salah hapi kawas nu ambek mah eta ponggawa teh ti baju ti salam. Kawasna bae rada-rada. Mari jentak mundur pedah salah hapi rada molotot pok ponggawa sora nyarita leuwih. Wah, hampura, hampru, hampri, hampru, salah hapi. Ngaula saliwang memang rumaja lantaran diang teuing kajodogan tanuh. Naon deui make nyebut hampru sagala? Ay, lain hampru urang geus jadi hampura, hampri. Hampura, hampura jadi hampri. Kaula mun jadi hampura salah mo. Kumaha eta ponggawa para mitra sadaya bari ceuri ngagas.
Awak na gituat sa oyag na pikalamah nabibiyukan sa salahap karasa oyag di paramitra sana. Itunuk karanapan sa salahap sabot manih na diatangan kupong ngawat iji nagara siluma nuka telah kahuripan. Nya gancang na carita salahap diujinan abus ka eta nagara tapi secara abus ka nagara di alam kamanca bisa kelar suk kitubai sok sanajan kamanca nagara ogi. Kapan asal boga paspor, visa, piska, jeung surat keterangan segel, geus bisa disebutkeun. Sedang ari abus ka nagara kahuripan mah nyorang jalan anu mandiri, irsa teu direi sorang ku manusia sagawaya. Teu karasa paramita, teu karana dibaturan ku panitia. Eta punggawa salhap dina kaayaan silatutungkeun di kitah beurit, bari musirkeun lelembutan ngahontal alam anu segel. Barang rit salhapi peureum mun-munan ditiup ku eta ponggawa aris naker rasain ku salhapi wir anggis unyil gegen wah hiit iya cek eta ponggawa anak kalayang kecik pangrasa salhapi mah paramitra awak na kumalayang abus kahiji kaayaan bebeda ti ayang-ayangan dina meja. Aku riling bungking satu miri menikubung-kubungan. Tinggar nyod basa kadupakan ku awak manehna. Tetenyuan sing sarwa edah sing sarwa pitalina. Namun salhapi geus ngasaan makawasna moa beda. Di jalma nuker dina kaayaan para mitra sadaya. Nyaeta cenah para mitra nuklai. Atau mabok danya alunisasi teh para mitra alatan mabok danya. Rupa-rupa warna katenyo namahan kaenahan alam nuker di sorang kumanehna. Katapun ting ernak, kampolana ting gurisa. Kawas singit kemang api, nabagiakun tahun baru. Geus itu ganti ku warna semuririak, nepi kasal hapi je sabot awak nakir kumalayang teh. Make jeng purim binta sagala rupa. Dului harita para mitra sadaya rupreari. Kawas ini disorot ku lampu-lampu disko. Nya harita saumur jumlah sal hapi ngaranapan hiji kajadian ahli. Nusan karukan kumanehna karanapan. Mitra kaum dan barang embun-embun karasaeun ditiup deui ku ponggawa urang jaga lawang ka nagara kahuripan nyah panon salhapi beunta ana breh salhapi beuki solohok bengong heran behinteun ti heran barang cicit kananon rupa surta kaayaan nu disanghareupa diharipun manehanna jalan menibut bet ka mandia papa ka manham papa kabeh lalucir leuwih alus batan jalan tol di alam kamanusaan. Ari dilempeng pisan kepala basal hapi, iji jalan ukuran lebih rubah, dinangka jalan protokol nak beri. Ngajib juga iji wawanginan nupohara agreni, nepi kate karasain salah hapi muji uka edahan. Amin amelio nagara, muni hebat-hebat doi. Nah, ini bisa yang di nagara nanahaun, jena dunia. Nah, bisa nyongka nagri iji api do, tetap edah ingat. Bahasa ini lalu film India di cerita. Mungkin ini pemandangan sepada dia. Tapi namanya asal sepi-sepi dia.
Dikatai nyok pada wilni pangisi nagara. Kapan ilahar nama nagara sapi hebring nate. Pangisi nate luih roba meren lebih hebat itu. Nah, naning ajaib dia mah. Dikatai nyok ainu lempang seulang-ulang aja. Salhapi geger dengan sorang. Bila salhapi basuh kene, anak peledung ayah hasil tipis tujuh-tujuh meledung di hari pun pisah. Sakedet netra ainu ajang yang nganjang jelek. Gorengnya pangawak lelaki sidik anu gede ungi bawana surta kusimaan make papakian cincar wahari rung harela. Ngantina baju salana jubah katut sapatuda warnana semu hidung. Sirah make makuta tina emas. Di taretes ku inten berlian ting gurita katojo ku cahaya anu datang na tingki palabahman. Lantaran salhapi de nyahul cahaya anu nojo kana makuta lain cahaya panonjo. Kakak ketala laki sirinya kakak tarik nakar. Salhapi gancang nungkupan suli kenca katuhu. Kawas muka rasa inggi mata kutus ketenang. Bahagia datang kena garu kaulah salhapi. Kecelah tubuh waktu datang mangsa. Iti buat ibu sari mincak bangsa Nusampurna. Panagara kaulah kata tamuan ku bangsa manusia. Ngadengi anu ngajeng jelek di hari punana. Jis nyahuin kana panelah manis. Salah api heran yang mincik jerentes hati. Nah, benar-benar nyahuin kenapa benar panelah hari. Abang ini yang ngomongaran. Nyuh. Akara ini dulu bagi munggaran muas pengawal nu tadi laporan. Tapi dah sih rumah salah ini yang pengawal nu tadi. Bawa buah kalungan luar goreng-goreng ni panglima perang atau mahapati di negara baru. Memang bener salah hati. Anika beradu haru panjang raja di raja di negara. Ia nuka telah kangen Prabu Begu Ireng. Punya kerawati ngabahu denda di negara. Hayuk jayuh ngolah negara, hayuk kahirupan rakyat tak punya di negara. Ula nerepang dia pangbagia kaper anika. Kamu kaula di alam kemanusiaan. Menyangka kamu agung. Salhapi para mitra bikin sakitu kali nagawena colohok bengol. Kamihna sadar hari satu basa sirku malayan. Nyorang lalampahanu pohara ahim. Si horeng si mana horeng ngajug-jug ke alam. Wakas nate para mitra. Rupina dugi kadia baihila carius nyambung nuju duana nyata. Dan salhapi. Di dongeng karangan Wan Ahmad dina bagian kedua. Insyaallah ini urang tepanggeuh dina bagian katujuh. Sapunya rek tugas timpai paturai patepanggeuh. Dilujeng kantun bae.